Nina nunina nunina nunina. Nina nunina nunina nunina. Na na na. Asa mencurigakan. Asa beda kitu suara seri suaranya. Na nunina nunina. Akang? Hah? Kunaon ari akang? Naon ieu teh maneh teh? Asa ku gembira kitu manggih naon? Atunya gembira mah da jelema manusiawi. Asa curiga. Kan jelema teh aya gembira, aya kesedihan, aya emosi, sayang-sayang kitu nah. Penyanyi atuh sia teh. Ah, asa beda akang, asa beda-beda nah. Tina beungeut na panggih jeung saha aya bieu ti belah ditu. Semua sok suka ingetnya pertanyaan teh aing mah. Nah, atuh make asa aki-aki kieu ge hayang we. Hayang maneh urang boga deui. Lain asa beda, da moal sanggup Kang boga deui oge. Maneh moal sanggup aing mah sanggup. Jiga bangsak sih. Sia seurinya. Lain kitu. Mikir, si teh mikir. Sia cemburu nya. Lain cemburu hiji oge urang. Ge dipika cemburu. Hiji ge urang sagala teu make komo mun hayang dua kitu mikir teh. Kaos tangan, tah sarung tangan. Ih, sarung tangan ngeledek pisan. Lain ngaledek. Tuh aya tukang dagang maneh hayang mung. Ah, mung teu boga duit. Lamun hayang meuli we. Ku akang bayar. Nya heueuh atuh ku saha deui. Ujung buru. Teh, nganyuk lah teh. Ah, naon tong nganyuk. Pan tadi anyukeun. Alah. Era atuh kan tong jadi tong. Era ulah nganyuk. Era da dibayar isukan ge. Ngarek iraha mayar si eteh ke kumaha dianyuk mah urang mana eta kos nu wau. Wau kitu wau. Kitu akang mah. Pak kitu meser. Heuh, gae nyokot we hayang mah tuh lah. Heeh. Akang arek naon? Urang mah yang ieu euy, hayang ciwang euy. Sabiji. Ah, dua we. Teh ciwang ah teh. Ieu we dua. Nah, kitu teh ciwang dua. Boga duit na. Nya aya atuh matak nawaran ge. Ladaan moal kang? Heueuh atuh di ladaan teh. Mau ini? Mau ini ah mau tarasi sih mah. Akang naon deui? Geus we ah urang mah ieu dua. Oh, ieu dua deh. Sabaraha teh? Bahe euy. Kala ieu. Ah. Teh gemblong itu jala. Ieu dua. Dua. Ieu dua opat. Tadi masih akang dua. Tujuh kan? Kang? Terbalik lah ini tuh ieu bayaran kumaha Kang? Ya, eta mah dia teh kumaha lah nya teh. Terbalik kalau ditinggalkeun. Kang?